Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa ila kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Wilujeng patepang deui dina pangaosan sapalihna tina materi anu aya dina kitab Sulam Taufik. Salam kangen Bapak ka sadaya alumni, salam kangen Bapak oge sadaya santri anu aya di Husnul Khotimah keluarga besar anu aya di bumina masing-masing. Oge salam sadayana santri keluarga besar Husnul Khotimah, kasadayana simpatisan masyarakat anu tiasa nyakseni kana ieu pangaosan ngalangkungan Facebook, oke ngalangkungan media sosial. Pamudah-mudahan urang sadayana aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ditebihkeun dina sagala oke ka santri anu tararbih di bumina masing-masing. Sadayana anu dipika cinta ku Bapa oge ku sadayana guru-guru hidup. Ayeuna bagian ngalajengkeun tina pembahasan dina kitab Sulam Taufik tentang maksiat badan. Sapalihna tina maksiat badan halaman 80. Ngalogatna sambil jalan we nya. Bismillahirrahmanirrahim. Tina sapalihna maksiat badan teh wal washmu teh hartosna nyieun karang. Wa hijrul muslimi sareng nyatruk ka jalma muslim. Fauqa salasatin leuwih tina 3 poe illa li uzrin kecuali atas dasar karena aya udur syar'iyyin anu sabangsa syarat. Wa satul mubtadi jeung babarengan jeung jalma ahli bid'ah awil fasiki jeung jalma ahli fasik lil inasi kusabab hayang ngabubungah atanapi atas dasar hayang disebut jalma gaul. Walub sudhabi sareng nganggo anggoan tina dahab mas, wal fiddah sareng tina perak, wal harir sareng tina sutra. Au ma aktsaruhu atawa tina perkara anu kalolobaanana tina dahab, fiddah sareng sutra. Nawanana waznan kilwanana atanapi ukuranana minhu tina itu dahab. Lirrajuli pikeun lalaki al-baligi anu balig illa khatami al-fiddah kecuali ali tina emas tina perak. Wal khulwatu bil ajnabiyati sareng gawe nyepen sarta istri mahram dengan wasafarul mar'ati jeung inditna hiji istri bi ghairi nahwi muhramin bari henteu aya mahramna. Wastihdamul hurri jeung ngaabidkeun atau menta dijadikeun ngaladen saha al hurru jalma anu merdeka, atau wastihdamul hurri jeung ngaladenkeun jalma merdeka karhan karena kapaksa. Wal istihfafu bil ulama'i wal imamil adili sareng ngaguguyonkeun ka ulama sareng ka pemimpin anu adil. Wa bisyaibil muslimi sareng ka kolot-kolot muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Diantawis
perkara anu mantak janten dosa nyaeta alwasmu. Naon alwasmu teh? Nyieun karang. Tetapi dina hal ieu bisa langkung luas. Aya karang anu gede ngaranna naon? Polisi tidur. Salah. Tato. Karang anu gede teh naon? Tato. Jadi wal masmu teh artosna nyieun karang gede, nyieun karang atau napi ngadamel tato. Aya kusabab hayang naon biasana lamun ngadamel hayang gaya, lamun preman mah hayang disebut Wow. mantak sieuneun batur. Ari awak ipis badag gitu. Kebutuhan gede kene tato daripada naonana awak. Dijadikan satu alat pikeun nyingsieunan batur. Tah nu ngaran tato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jelas ngungkapkeun sabdana la'anallahul washimah wal mustashimah. Allah ngalaknat ka jalma anu nyieun tato jeung anu ditato. Anu ditato na dilaknat ku Allah, anu nyieun tato na oge dilaknat. Mantake urang ulah hayang karena hayang disebut jalma gaya, hayang disebut jagoan, nyieun we tato gitu. Atas dasar keindahan oge teu meunang. Geus we urang masa asli nati Allah. Kanu ngaran barang anu asli mah di mana-mana ge mahal. Beda jeung barang anu geus loba dirobah, geus teu asli. Ori mah di mana-mana mahal. Hiji tah tidak ada alasan bagi kita cenah ieu mah bisa dihapus. Permasalahanna lain masalah bisa dihapus jeung teu dihapusna. Nyieun tato na eta jadi masalah. Salajengna wa hajrul muslim sati. Nyatruk ka jalma muslim leuwih tina 3 poe. Maksudna bermusuhan dengan sesama muslim lebih dari 3 hari. Nu ngaran hirup babarengan pasti aya pagentrengna. Pasti aya klesna. Sabab setiap jalma pasti bakal beda kahayangna, bakal beda pawatekanana, di mana satu sama lain lamun dihijikeun eta teh bisa jadi clash, jadi masalah. Moal ge aya perang lamun jelema teu berbeda pendapat mah. Kunaon maneh gelut? Ah iseng we. Mau mungkin gelut tanpa aya alasan. Mau ditanya maneh gelut? Atuh da si anu kieu padahal cek abdi mah kieu. Lamun dikupingkeun masing-masing logikana asa bener. Si ieu alasanna kieu. Si ieu alasanna kieu. Lamun dikupingkeun asa bener duanana ge. Menurut kacamatanya masing-masing. Tadi dia mantake lamun aya permusuhan, lamun teu bisa damai ku soranganana, kudu aya anu naon? Ngadameikeun wa islahu bainan nas. Lamun teu bisa damai wae secara kekeluargaan, damaikan secara pengadilan. Secara pengadilan nanti hakim yang akan menentukan siapa yang salah dan siapa yang benar. Ngan salami urang bersama-sama dengan orang lain, maka kita akan bersama-sama dengan orang yang pahaman tidak satu pemikiran dengan kita.
Lamun urang hayang eueuh musuh gampang. Hiber we cicing di pulau anu tidak berpenghuni. Insya Allah moal mantak aya musuh. Tapi oge moal aya babaturan. Paling babaturan teh jeung sato galak di ditu mah. Cenah urang mah. Purun masantren di Husnul Khotimah teh loba nu musuh urang, loba nu keuheureun ka urang. Lamun urang ulah aya nu hayang nu keuheuleun ka urang gampang. Ini teh ka hiji tempat anu eueuh sasaha. Insyaallah moal anu ngamusuhan. Tetapi penderitaan kesendirian juga itu juga menyiksa. Cik lamun hirup sosoranganan tersiksa. Tersiksa. Kapan ada orang yang mati karena kesepian? Dan resep mah hirup babarengan raramean loba jalma bari kabeh duduluran tah eta resep. Ngan permasalahanna kadang-kadang urang egois. Ketika orang lain teu sarua jeung kahayang manehanana, maka manehanana ngamusuh ka eta jalma. Tah eta menjadi masalah. Padahal mah batur oge sarua berpikiran model kitu. Kusabab kitu di dieu urang perlu yang namanya saling toleransi. Saling memahami. Saling menyadari yang setiap orang teh punya naon? Karakter yang berbeda-beda. Memeh hidup datang ke Husnul Khotimah ka dieu. Warawuh teu mimitina. Aman jeung Irman kawuh teu baheula. Teu tahu. Datang we ka Husnul Khotimah ka dieu. Pertama kali wawuh naon heula anu dilakukeun? Pertama heula papanggih. Jadi heula nya benar. Senyum dulu. Senyum sebagai isyarat saling menerima. Da mau ujug-ujug kenalan tanpa senyum heula nya. Saha ngaran maneh? Bari teh senyum-senyum aja. Moal ngeunah. Senyum heula. Nyambung. Di antara hate urang. Geus kitu kenalan. Nah urang wani langsung pasea. Begitu kenalan langsung sering cabok. Entah kan? Begitu kenalan ngobrol ge kumaha heula? Lemes heula. Dupi teteh teuting paling mana? Dupi aa teuting paling mana? Kenal sareng anu kalarasan aya wargi abdi di ditu. Ngobrolna teh meni lemah. Sakali perkenalan. Kedua kalinya sudah mulai akrab. Saminggu we geus mulai bisa heureuy. Sabulan geus wani nginjem duit. Benar. Lamun geus kitu, adat masing-masing mulai kelihatan. Masing-masing ingin eksis dan ingin diketahui bahwa inilah sifat saya. Kadang-kadang ingin saling mendominasi. Tah lamun geus kitu mah, ketika seseorang ingin mendominasi, maka orang lain merasa ada yang terusik dan terganggu. Benar? Ketika orang lain sudah mulai terusik terganggu, di sanalah mulai muncul benih-benih ketidaksukaan. Dari ketidaksukaan itu akan muncul permusuhan, tidak permusuhan garelut we. Jadi saminggu karek bisa heureuy, 2 minggu geus bisa nginjem duit, sabulan mah geus bisa jadi garelut. Papasayaan di antara urang. We. Selama 3 tahun di Husnul Khotimah, nu tadi nama menilames ngobrol teh geus kitu mah diakhiri dengan tidak saling mengenal. 3 tahun memusuhan, tak pernah akur. Apakah seperti itu akan menjadi sesuatu yang sangat nikmat terhadap kehidupan kita? Boro-boro. Papanggih ge tadina urang keur rarasepan datang we jalma anu dipika keheul ku urang.
Hatek teh tengeunah lain. Lagi kalau apalagi kalau lebih dari satu orang, apalagi kalau mayoritas. Urang boga babaturan 30 orang di kelas 28 orang keheuleuh kabeh ka urang. Maka hebat moal di kelas urang. Dan ingat, ketika kita memusuhi satu orang, hakikatnya bukan kita menebar kebencian hanya kepada satu orang tersebut, tetapi kita sebenarnya sedang menebar kebencian kepada beberapa orang, bahkan bisa jadi berpuluh-puluh orang. Sabab eta jalma teh moal hirup sosoranganan pasti bogeun balad. Benar? Ketika orang teu ka si A, ingat si A itu punya dulur, punya babaturan, bogeun balad. Pasti dinten teh bakal ngomongkeun karena kalakuan urang. Anu tadina si babaturan si A teh teu nyahoan ka urang, dicaritakeun ku si A teh kagorengan urang. Nu pada akhirna mah papangih jeung urang teu gugur teu angin bet jadi baheud ka urang. Naon masalahna? Ngomong masalah jeung si A, tetapi nu baheudna si B, si C, si D, si E. Kan musibah itu mah lain. Dan sebaliknya, kalau kita punya satu teman akrab, satu chemistry, teman yang paling baik satu orang, hakikatna lain satu orang. Sabogeun babaturan, bogeun balad, bogeun kolot. Di waktu teu disangka-sangka, sahari neng teh abdi teh neng Sophie. Oh, neng Sophie teh rancangan putra ibu. Mohon bageur, alhamdulillah biasa tepat. Putra ibu teh sok nyerioskeun anu ka saya Sophie. Oh, tadina teh nyaho-nyaho oge. Nu tadina teh terang-terang oge menjadi akrab sehingga bertaburan dengan doa lain. Jadi jangan korbankan karena kesalahan kita menyikapi terhadap ketidakmampuan kita memaafkan orang lain sampai menimbulkan papasean. Jadi kudu berpikir 10 kali lipat manakala kita akan memusuhi orang. Dan pertama hal yang mudah menyulutkan permusuhan itu adalah lisan. Geus sakumaha amekna kuhul urang teh kasih anu teh. Kuhul urang kasih A teh. Tapi teu pernah diucapkeun, teu pernah ngomong hareupeun mah teu istri-istri urang teh biasa gitu. Sakumaha keuheun hate urang ari teu diucapkeun mah yakin si A moal mata keuheun ka urang kecuali membaca tanda-tanda anu aya dina diri urang. Si eta teh cenah jadi rada jarang ngobrol jeung urang. Anu biasa traktir teh jadi hataran traktir deui ayeuna mah. Si eta teh biasana malamun init ka mana-mana teh osok pamit heula ka urang, bet ayeuna mah jadi henteu, paling hanya membaca tanda-tanda seperti itu. Tapi coba kalau kita memiliki rasa kesal kepada orang lain terus dibekaskeun, diucapkan secara langsung, maka saat itu pula kita menuai permusuhan dengan satu orang tersebut. Dan dibalik itu dengan kawan-kawannya, dengan dulur-dulurna jeung loba jalma balad-baladna. Sekalinya kita memusuhi orang, maka 2-3 orang terlampaui menjadi musuh kita pula. Hati-hatinya permusuhan sakumahna keuheuna ge urang. Jeung ayeuna mah nu bisa membuat permusuhan orang teh lain ucapan hungkul, lain lisanukum hungkul, tapi aidiakum. Leungeun maneh ge bisa jadi permusuhan. Nyeun status tujukeun ka saseorang. Eta teh lain ladang sungut lain. Tah ladang ieu. Benar. Jadi musuh ka batur. Nah eueuh deui status nu mantak pisejukeun pikeun orang lain. Ieu mah nyindir ka batur melalui status. Permusuhan. Punten nu ngaran mumusuhan mah eta teh tabeatna jalma ahli neraka. Ari di ahli surga mah babaladan wa qalu salaman salama. Tuh di surga mah orang teh saling mengucapkan salam satu sama lain. Selamat Anda telah masuk surga. Sok lamun urang datang ka hiji tempat
Naon sabab geuning urang mirsab lamun asup ka bank. Sabab encan-encan selamat datang. Selamat dulu diucapkeun teh. Sejuk teh kana hate urang. Sejuk nu tadina teu niat nginjem duit kadang-kadang jadi hayang nginjem duit ka bank teh. Atawa ke tempat pesta pernikahan atau pesta naon we. Ku resepsionis teh selamat datang di ujung sumpi atau datang ke hotel. Senyum-senyuman yang manis keur menghadapina garelis ka resepsi. Beuki resep we kan. Sok sanajan mahal hargana da teu karasa kusabab wa qalu salaman salaman. Mereka mengucapkan selamat. Apa yang bisa kami bantu? Itu di surga seperti itu. Lamun jalma geus wa qalu salaman salama moal aya istilah permusuhan. Lamun jalma geus saling mengapresiasi satu sama lain, itu moal saling bermusuhan. Dan timbulna permusuhan mah ada orang-orang yang tidak merasa terapresiasi. Anas aing datang ka dieu boro-boro ditanya, boro-boro disuguhan ditanya ge hanteu. Jadi we nyeri hate, jadi we memusuhan ka itu nah bener teh. Dan karakter permusuhan itu adalah karakter orang neraka. Mata di neraka mah dipinuhanan teh ku jalma-jalma nu tukang mumusuhan. Pinuh ku papasehan. Jadi pasehan teh teu parat di dunia unggul, parat nepi ka neraka ge pasehan terus. Lamun kabeneran si A jeung si B mumusuhan di alam dunia, kemudian lebet kana neraka, di neraka ge diteruskeun episode berikutna naonana teh? Mumusuhan teh. Kan pahala di dunia iman. Sehingga arek kumaha ngarasa nikmat di neraka. Sabab hiji tempatnya sangat tidak nyaman, makanannya sangat tidak enak, teman-temannya juga sangat tidak mententramkan. Karena di sana adalah dipenuhi oleh orang-orang yang saling bermusuhan. Kumaha urang teu saling bermusuhan? Da anu mantak menimbulkan permusuhan masa benar lain batur. Sok introspeksi ka diri sorangan. Nu mantak menimbulkan permusuhan teh lain saha? Lain batur tapi saha? Diri urang sorangan berangkat tina rasa keheul mimiti nama geus tina keheul diucapkeun, teu diucapkeun, ditulis melalui status atau napi melalui naon wae medsos, nu pada akhir nama terbaca oleh tersebut terjadilah permusuhan. Itu menjadi tidak nyaman. Dalam orang coba menahan diri ketika kemuncak amarah mah urang teh hayang ngapekaskeun meuli mulut urang. Aing daripada visual mending keneh obrolkeun we, daripada darah tinggi mending keneh peletakeun we sakalian diobrolkeun. Itu adalah prinsip yang salah. Panis di pepatah ku Rasul, apabila engkau marah dan engkau dalam kondisi berdiri, maka duduklah. Lamun masih kena duduk, masih kena marah, maka segeralah ambil air wudu. Ketika kene buat sholat, keur sholat masih marah kene, sok hakan kemarahan. Pada akhirnya kemarahan itu bukan merusak orang lain, tetapi merusak diri sendiri. Karena ketika seseorang marah, maka otot-otot di wajahnya saja sudah puluhan otot yang digunakan untuk mengekspresikan kemarahan. Dan ketika kita menampakkan wajah yang berbinar-binar kepada orang, maka terjadi relaksasi beberapa puluh otot yang ada pada wajah kita. Mentakeran sababna jalma anu marah maiwan katinggalina teh awet muda, sabab ototna tidak terlalu dipaksa untuk bekerja keras. Awet muda. So, pemarah mah karek kolot bener teh? Pemarah ingat. Tapi lamun anu marah mah boro-boro dinyenyeri ku boro-boro diberi bunga ku batur, dinyenyeri ku batur ge masih tetap dia bisa tersenyum. Karena hatinya lebih luas daripada kemarahan itu sendiri. Nah, jadi numantak menimbulkan permusuhan itu adalah rasa marah yang diungkapkan. Mun boga rasa marah,
kajenting tinggalkeun heula eta tempat. Lamun urang bergaul berenang beberapa waktu mah ku urang tiasa ditinggalkeun heula. Urang ulah heula patepang, dan itu yang pernah dilakukan oleh Rasul terhadap pembunuh Sayyidina Hamzah. Siapa? Wahsy. Padahal Wahsy waktu itu sudah masuk Islam. Kemudian Hindun juga. Hindun itu yang mencabik-cabik jantungnya Hamzah, sehingga Nabi Muhammad sendiri meskipun Hindun itu sudah masuk Islam, sempat dia sementara waktu untuk menahan diri, tidak ingin dulu menatap wajah-wajah orang tersebut. Cik, kira-kira kanggo naon eta teh? Kanggo menghindari timbulnya rasa amarah anu aya dina diri urang. Jadi kanapi amarah teh ulah kalah disampurkeun. Ieu mah kana papaseaan jeung perkara anu matak jadi pasea kalah disampurkeun ku urang. Atau yang terjadi kemudian adalah semakin membaraknya api permusuhan. Ternyata sungguh beratlah menata kehidupan di antara kita. Tetapi meskipun berat, agar kita hidup merasa tenang dan tentram harus kita lakukan. Rasul menyebutkan, la yahillu lil muslimin ayyujaro akhahu fawqa salasati ayamin. Teu halal pikeun seorang muslim ngamusuhan kadulurna sesama muslim teh fawqa salasati ayamin. Leuwih tina sabaraha? 3 poe. Jadi mumusuhan. Nah heueuna leuwih ti 3 poe atau mumusuhanana? Beda. Mumusuhan hijrun mungkin bisa wae lebih dari 3 hari. Tapi penampakan permusuhanana itu ulah nepi ka leuwih ti 3 poe. Dan maka kadang-kadang teu sapoe 2 poe. Tapi penampakan permusuhannya itu anu ulah leuwih tina sabaraha? 3 poe. La yahil. Paman hajarahu fawqa salasi. Sajalma anu nyatru leuwih tina 3 poe, famata terus eta jalma teh maot, dakhalan nar maka eta jalma bakal asup kana naon? Neraka. Tuh. Lamun urang keur boga proyek permusuhan terus urang maot, dakhalan nar maka urang teh asup neraka. Mantake memeh maot, kita harus sudah saling memaafkan satu sama lain. Beda apa kira urang maot, nah kusabab itu urang boga musuh supaya ketika kita meninggal dunia dalam kondisi kita tidak memiliki musuh. Kumaha lamun batur ngamusuhan ka urang, terserah. Nu capek-capek manehna sorangan, nu keheul manehna sorangan, keuneu wae urang mah. Nu penting jangan kita yang membuat permusuhan kepada orang lain. Illa li udrin syar'iyyin, kecuali atas dasar udzur syara. Naon harus sebut udzur syara. Jadi lamun ngamusuhanana eta jalma leuwih ti 3 poe meunang ka jalma kecuali udzur syara. Udzur syara di dieu teh disebutkeun nyata ka jalma ahli bid'ah. Ahli bid'ah teh ahli ngalakukeun pelanggaran-pelanggaran agama. Eueuh tina agamana dilakukeun wae ku manehanana. Sementara urang geus dibere papatah angar wae, bahkan geus dibere sikap angar wae. Nah, atawa au pasikin atawa ka jalma anu pasek. Pasek teh tukang gawe maksiat, gawe doraka. Jadi lamun urang musuh jeung jalma nu ahli doraka, jeung ari-ari jalma ahli doraka mah tukang mumusuhan kan kemana-mana ge. Pasti hidupnya penuh dengan masalah jalma doraka. Kusabab penuh masalah maka akan banyak sahana musuhna.
termasuk urang ge secara teu sadar keheul ku kadorakan eta jalma geus dielingan sababaraha kali urang keukeuh teu daek we nguping kana pangeling-pangeling ti urang. Tah ka jalma model kitu mah tidak ada masalah urang mau ngamusuh oge. Tetapi dina hal perjuangan dakwah urang tetap urang tingali metode dakwah Rasul. Ieu mah sakadar pengecualian. Lamun kapaksa-paksa teh urang leuwih ti 3 poe ngamusuhan hanya kepada orang yang ahli bid'ah dan orang fasik. Selama dia bukan ahli bid'ah, bukan orang fasik, maka hati kita terus dilatih agar kita tidak sampai memusuhi orang tersebut lebih daripada 3 hari. Membuat sikap marah kita kepada orang tersebut jangan lebih dari 3 hari. Kumaha cenah urang geus memusuhan jeung eta jalma geus kitu pleng teu papanggih. Urang 2 tahun mah teu papanggih. Nah, sehingga memusuhan teh lain ukur 3 poe deui. Tapi lebih ka nah eta dihitung 2 tahun permusuhanan teh. Dihitung 2 tahun atau henteu? Lamun hayang ulah dihitung 2 tahun dina hari katiluna sok sanajan masih kena keheul dina hate lewat menta dihampura. Ari menta dihampura teh carana teu kudu langsung ngobrol ulang langsung, bisa melalui babaturan urang. Pan ayeuna boga HP lain. Bisa bawa HP urang. Sobat hampurannya kamari urang sikap kitu. Hampura urang salah atau lamun masih kitu nu salah ge lamun urang disebut dosa karena egois benerna mah dan si itu teh mun ngahampura ka urang teh kusabab egois. Coba lamun urang ti heula meminta dihampura da rata-rata sok mere hampura ngan sarua urang egois gitu masalahna. Itu lain. Permusuhan itu terjadi karena ada egoisme masing-masing. Nah, eta perkara anu kadua yang urang teh teu meunang musuhan. Nu katilu wa mujalasatul mubtadi'. Terus naon? Wa mujalasatul mubtadi' awal fasikil inasi. Ganan babarengan jeung jalma anu ahli bid'ah jeung jalma fasik lil inasi karena hayang disebut jalma gaul. Sekarang banyak korban orang berbuat jahat karena takut tidak diakui sebagai komunitas. Upami ditinggali geng motor, aya ospekna teh anu dibere syarat-syarat nu berat. Sok maneh bisa diterima di komunitas tapi tingalikeun heula ka wani maneh. Wani teu maneh ngabunuh itu jalma. Kalau geus puguh wani karek diterima ku komunitas urang. Kan aya nepi ka model kitu dina geng motor teh. Atau asup karena komunitas-komunitas jalma jahat nu sejenna. Tah, urang ngalakukeun model kitu kusabab bakating ku hayang diterima dina eta komunitas, maka itu termasuk adalah dosa. Kita harus punya prinsip. Lamun diajak anak pagawean goreng, urang tetap punya prinsip. Da moal mantak jadi ngurangan kehormatan ieu lamun berangkat teh tina prinsip mah. Urang tara ngarokok, ari balad-balad urang ngarokok unggul. Cek babaturan urang teh sangeunana ngobrol sia mah jiga bencong lalaki-lalaki tara naon. Ngarokok. Kumaha cek, tapi dijawab kumanehanana. Berangkat tina prinsip. Kuring maka jenting disebut bencong daripada paeh. Walatan penyakit ngarokok. Padahal teuing mane ngobrol ku kumaha mage ka urang. Penting urang mah moal kapangaruhan bae teh. Tah lamun urang geus menyatakan sikap model kitu mah yakin moal wani teu ngaganggu ka urang. Sabab dia sudah tahu prinsip kita. Jadi orang itu kadang-kadang ada saatnya menampakkan naonana prinsipnya.
supaya tidak diganggu oleh orang lain, terutama prinsip-prinsip kebenaran. Itulah yang dilakukan oleh Rasulullah ketika terjadi tawaran-tawaran barter peribadahan antara orang Quraisy geus kusabab geus erepeun cara kumacarana ngeureunkeun dakwah Rasul. Ayeuna mah aya utusan di antara mereka datang ke Nabi Muhammad geus we ayeuna mah anjeun ulah hayo dakwah ku agama anyar anjeun. Geus we kieu lamun teh anjeun hayang tahta bakal dibikeun tahta ka anjeun. Lamun hayang kekayaan bakal dibikeun kekayaan ka anjeun. Lamun hayang wanita oge bikeun ka anjeun. Rasulullah menolak sadaya. Bahkan pas saur Rasul kieu, lamun anjeun teh mah saur Quraisy, lamun anjeun tetap menolak atuh kumaha ayeuna mah suang barteran we. Saminggu ayeuna kuring sararea bakal nyembah ka pangeran anjeun Muhammad. Ngan minggu harup giliran anjeun kudu nyembah kana pangeran kuring. Disebut toleransi teh ya. Poe ayeuna ka masjid, poe isuk ke gereja. Kumaha saur Rasulullah dengan tegas dijawab ke Allah, lain Rasulullah sendiri bahkan ngajawabna, tapi langsung Allah Subhanahu wa taala dengan jawaban tegas, lakum dinukum waliyadin. Lu punya agama, laksanakan agama yuk. Aku juga punya agama, maka aku akan laksanakan agamaku. Ada garis demarkasi. Ketika Rasul menjawab demikian, maka mereka tahu prinsip Rasul itu seperti itu. Muawiyah maganggu. Berarti selain tawar-tawarkeun deui, ada prinsip-prinsip yang tidak bisa ditawar-tawar. Tak urang sebagai remaja peupeujeuh dina hal-hal prinsipil mah, dan itu benar sebagai nilai-nilai kebenaran, maka urang harus punya prinsip. Urang gawe jeung zaman utara salat, ulah justru urang nu kabawakeun tara salat. Mun bisa nu tara salat kabawakeun salat ku urang. Lamun urang gawe jeung jama tukang mabok, lain justru urang nu kalah kabawakeun naon? Mabok. Tapi zaman marabok eureun tina babokna gara-gara kabawakeun ku urang. Itulah orang yang punya prinsip. Orang yang punya prinsip itu akan eksis dimanapun juga, dan dia itu tidak akan hancur oleh terjangan ombak lautan. Dia akan kokoh setegak karang, mempertahankan prinsip-prinsip kebenarannya. Tauran jadi remaja teh kudu kitu. Ulah ieu mah gara-gara sieun disebut henteu gaul. Naon we nu dilakukeun ku komunitas lakukeun deui ku urang. Maneh geuning teu ngarokok, bal-balan urang makan ngarokok kabeh, hayu ngarokok ah. Gitu. Da sieun disebut teu gaul teh. Cenah katinggalan zaman maneh mah. Teu mabok sa gelas-gelas acan mah. Milu lah ngajaran saeutik mah. Kan di antara kita adalah senasib seperjuangan. Waduh, rayuanana maut. Tapi kalau kita punya prinsip, hampuramen, hal-hal sejen siap aku lakukan, tapi urusan ini aku tidak. Oh, mawan yang ganggu deui ka urang. Itulah yang harus kita miliki. Prinsip-prinsip mereka itu. Jadi ada saatnya kita menampakkan prinsip yang kita miliki, prinsip kebenaran. Jadi prinsipnya lain prinsip goreng, tapi prinsip kebenaran. Eta perkara anu katilu. Cukuplah tilu we heula, sok sanajan anu dibahasna seueur, anu di logatna seueur, tapi cukup katilu heula. Janten anu kahiji urang teu meunang natoan awak. Anu ditato jeung anu natona bakal dilaknat. Nu kadua ulah siling baeudan, ulah siling bermusuhan, ulah siling benci antara muslim leuwih tina sabaraha poe, kecuali atas dasar syarat. Nu katilu urang ulah babarengan jeung jalma ahli bid'ah
atanapi ahli pasek. Sabab dinten teu oge babarengan jeung ahli bid'ah jeung ahli pasek pasti pada akhirna mah urang bakal bisa kapangaruhan komo lil inasi di dia permasalahanana. Lil inasi teh urang iiluan kana pagawean goreng batur ku alatan merasa tidak enak seandainya kita tidak melakukan apa yang komunitas mereka itu inginkan. Kita harus punya prinsip. Sakitu maitan pembahasan sapalihna tina dosa badan anu aya dina kitab Sulhul Taufik. Wallahu a'lam bishawab.